mana tadi? Belum tahu. Kaluhur. Tapi jauh. Kalau ada harapan, feeling orang mau bisa kebu rada ayam momen iya enak. Nih rada ini, feeling orang yang harus kita tadi oke. Dengan jaketnya, harap ngalunga minimal tak ujung eta lah sayap. Sok. Sayur mah. Sayur mah. Islah tegudu lah. Langsung we kaluhurkeun. Legeneum anjing. Net. Nelih gitu, colok heula teh colok heula. Kade potongnya tana. Cing ningali. Aduh, seger sih. Si mayang-mayang teh, ieu teh. Iya, atuh si mayang teh. Soap, cik kagigirkeun laukna. Ah, si mayang teh. Mantap Kim. Si mayang teh ya Kim. Tiris anjir. Naik di sayur. Kalem Kim. Oh, lah wara ke urang kadinya ngavideokeun. Ulah wara anjir, durasi lebar. Jadi kameramen. Wes, nila beureum Kim.
dicolok heula atuh etana. Kare tong dirilis deui nya. Anggap hah? Sok we heula atuh. Colok heula, colok heula. Cing tinggalikeun ka dieu kem. Corona ya kata. Si mayang-mayang teh. Kagigirkeun kem. Kem. Kagigirkeun.